Nusa Nesna berjalan. Salami Simpuring, jantan bupati, sarang pak wakil bupati, Simpuring Tarakantos ngahutang. Lalu setelah pak camat, pak kades, Tarakantos ngahutang DBH, Tarakantos ngahutang Siltap. Lalu setelah bager te, sok telat Tara, Tara salami abdi bupati. Tapi tos bager teh, kalau kesok diomongkeun wae. Bari jeung ulah dipepenak jeung warga masyarakat aneh-aneh. Ya, tapi di dieu mah alhamdulillah Pak Kadesna bager pisan. Tepuk tangan kamu Pak Kades. Pak Camatna oge bager. Ya. Aya nu kitu padahal zaman abdi, Bu. Siltap tara telat, DBH dibayarkeun wae. Zaman kapungkur bupatina satajan abdi tapi kan ka ayeuna aya hutang keneh DBH 2 tahun. Hayang dibayarkeun ke bupati ayeuna sia teh teu boga ka era. Ari kitu. 2 tahun, 1 tahun, harusnya mah 3 tahun, tapi nu 1 tahun terus dibayarkan sarku abdi harita da akur kene harita mah. Ku abdi dibayarkan 28 miliar da bisi di bisi ditagih ku desa. Terus teu Pak Jaya, ayeuna 2 tahun deui antepkeun tong dibayarkan. Kur minta bantuan dewan ayeuna teh saha nu ngahutang saha nu kudu mayar. Matakan jadi bupati teh sing leres tong pencitraan wae gitu kan, ini pencitraan wae si curik wae bari jeung heueuh teh yang bener teh. 2 tahun Pak Kades DBH zaman bupati baheula 2 tahun teh dibayarkeun. Zaman Ambu Anema can pernah DBH teh dibayarkeun leres teh. Kan ayeuna, ayeuna hayang dibayarkeun cenah. Oh, siapa elu? Enggak akan aku bayarkan ya. Lu yang hutang, gue yang bayar, enak aja lu. Sorry. Astagfirullah. Taeta bu, tapi abdi mah teu tiasa. Abdi mah jalmina lempeng bu. Abdi mah bupati aturan truk. Sabodo teuing rek diomongkeun cek batur kieu sabodo teuing yang penting sesuai atu. Saking ku lempeng-lempengna batur kadang anu teresep. Ya abdi mah nyanakna kana aturan. Aturannya bisa tidak? Boleh tidak? Ya bu, itu Pak Kadesnya. Wartosan kan usanesna. Kan seueur para kades anu engal, jadi teu apal sejarah. Zaman Ambu Anema DBH tidak pernah saya telat. DBH dibayarkan. Kamari kaganggu kurantaran aya kacana ku Hansip ya.